Harga daging ayam di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Bandung mimiti nerekel. Tina harga samemehna Rp28.000 sakilo, kiwaring harga daging ayam niti Rp32.000 saban kilona. Kukituna padagang ngarahu lantaran daganganna ti isin numareuli. Harga daging ayam di sejumlahing pasar tradisional di Sakuliah Kabupaten Bandung mimiti nerekel. Kawasan Nukarandapan di pasar tradisional Banjaran. Ngajauna harga daging ayam karandapan tisa praksa bulan katomper naken. Samemehna daging ayam dijual kalawan harga Rp28.000 sakilo, arikiwari jadi Rp32.000 saban kilona. Ngajauna harga ngelantarankan pedagang ngarahuh alatan ngurangan anak jumlah anu meuli daging ayam. Kami 32, sekarang 32, paling murah 32, normal lah, agak normal. Berarti stabil ya, normal ya? Lebih banyak mah, kurangan harga, kurangan. Stabil ini udah berapa lama sih, Pak? Satu bulan. Oke, dari sananya, dari pengirimannya, sudah naik, penjualan masih tetap. Eta padagang miharep, harga daging ayam bisa segancang na normal deui. Kukituna omsetna bisa leuwih ngaronjat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.